Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kaling jeung Sugali harita terus arindit muru ka walungan. Sanggeusna tepi ka deukeut walungan gede nu aya di eta lembur. Si Kaling ngeureunkeun lengkahna bade ningali ka handap ka lebah walungan gede. Tamane mah meungeus we ngajedog di dieu, Gali. Nungguan di dieu we. Aing ayeuna rek ka handap yeuh muru ka walungan. Montong coba-coba ngalamat tinggalkeun ieu tempat sia Gali. Sanajan aing keur latihan bisa kadenge ku aing mah anjir mun maneh ngalakukeun gerakan ninggalkeun ieu tempat. Ngarti teu Gali maneh teh kalah ka ngaureung kitu Gali? Iya ngarti Keling. Bet ku masih keneh wae curiga Keling maka manggali teh ah. Aduh Keling, Keling. Barina oge rek naon make jeung ningalkeun ieu tempat atuh Keling. Nyare cicing we nungguan di dieu. Maksud Keling mah bisi manggali ini ngelemet panasan keneh hayang ngorondang ka ngona nyentar kitu. Kitu maksud Keling teh meureunna nya. Heeh kitu anjir. Da aing ge geus apal atuh Gali. Geus moal bisa kapalingan aing mah. Jareh kumaneh Gali. Cayna oge meni ngagulida kitu anjir. Hah, betah dipake latihanna oge anjir. Tah kitu atuh, ngomong teh tong bari jeung sesentak. Ngomong teh bari jeung tutunjuk. Nyase nyase. Aing lain teh hayang gurung gusuh nyaopan aing sorana kieu Gali euy aing geus sababara poe aing teh peuyeuh peura euy nyata meuning kitu we nya se ke ke heula Keling naon si Gali maneh teh ari itu saha anu diuk di luhur batu gede di sisi walungan terus tinggalikeun bat karek sidik ayeuna manggali mah itu tinggali Keling. Sugali nunjuk curugna kalebah atawa kalebak kalebah sisi walungan aya jalma anu diuk dina luhur batu gede. Si Keling kerung bari terus ngomong deui. Heueuh samang keluk teh Galinya. Jeung siga anu nyaeun tah si koplok teh. Mun aing rek latihan teh. Alah, aing jadi panasaran anjir teh euy. Kena naon deui eta wawalak teh make ngajedog di dinya. Siga nu nyahaun aing rek latihan di lebah dinya Gali euy. Lebah dinya anu teu kaharti ku manggali oge Keling. Sok we pikir rek nahaon peuting-peuting kieu ngajentul sasorangan. Diuk dina luhur batu gede di sisi walungan, sok pikirkeun ku Keling. Jelas jelema teu hideung ceuk manggali mah Keling. Jadi penasaran manggali oge ieu mah yeuh. Anu mata kudu milu jeung Gali mang non teh manggali mah Keling. Kudu milu jeung Keling maksud teh. Urang yakinkeun saha eta jelema teh kitu. Hayu urang sampeurkeun Gali euy. Si Keling jeung Sugali harita turun ka handap muru ka lebah eta walungan. Si Keling jeung Sugali lempang bareng muru kalebah jalma anu keur diuk ka jentul di luhur batu gede anu aya di sisi walungan. Maranehna datangna teh ti tukangeun eta jalma. Si Keling jeung Sugali jadi ngeureunkeun lengkahna. Sabab kaget anu lain dikieuna puguh geus apal kana sorana. Anu diuk ka jentul luhur batu di sisi walungan teh harita nyarita jelas
sorana ki sanggalangit. Rek, naraon maki datang ka di sagarupa ieu teh keuling. Rek latihan tapa kungkum. Meuling keneh saikeun we jeung latihan mah tu keuling. Si keuling jeung sugali silih reret. Anu jadi kaget keur maranehna duaan mah apan waktu kerek ini teh ditinggali heula di enggona. Kisanggalangi teh geus sare tibra. Sugali ngomong lalaunan ka si keuling. Ieu mah. Jalam kajajahan deun ieu keuling. Apan sidik samemeh urang indit teh kumanggali ditinggali heula ka ngona. Sidik bukti kalawan nyata eta Kisanggalangit keur sae tibra. Ari ayeuna bet aya di dieu. Waduh. Jadi ieu mah makhluk gaib. Makhluk gaib keuling, jurig. Jurig anu mangrupakeun Kisanggalangit ieu mah keuling. Jurig-jurig nanahaon anjir. Digares ku aing mah gali. Mun bener jurig mah maneh montong nongongan kawas kitu atu anjir. Hasok malik sia. Ngadenge sora mah siga sora ki Sanggalangit. Nya Kisanggalangit nya hasok malik koplok. Montong lukangan kitu sia. Nudiuk dina luhur batu gede ngabalikeun awakna ka tukang. Tetela memang bener Kisanggalangit geningan eta jalma teh. Ari mane keur naon? Hah? Ari mane keur naon? Aing kalaka ngajedog aya di dieu ki langit. Tadi samemeh aing jeung sigali mantog, ku sigali teh geus diyakinkeun heula maneh teh geus hees tibra aya di jero ngon. Ari ayeuna bet kalaka di dieu geningan. Kawuhan gadag maneh mah ki euy. Ngaganggu kana pamaksudan aing maneh manjir. Alah, terus terang. Alah, akin teu panuju keuling. Make jeung rek latihan sagarupa naon? Ah. Peku we pikir naon hasilna terus-terusan latihan teh? Apan kabuktian hasil tina latihan teh teu metu? Teu mampu dipake ngalawanan aki geningan, bener teu? Jadi naon hartina make kudu jeung neruskeun latihan sagarupa ari eueuh hasilna mah keuling? Naon rek omong naon geus sanggap kitu gali ha? Rek omong naon Bang Gali teh? Kieu laki yeuh. Kuring masih keneh hokeun eta ki. Hokeun kumaha di Mang Gali? Hokeun ki meh henteu percaya mun ieu teh bener aki. Ah sok kamana wae Mang Gali mah. Ari aki. Naon sababna make jeung teu percaya sagarupa? Nya sabab kuring anu yakinkeunana oge aki teh geus sare tibra di jero ngon. Bakat ku tibran pikeun kakerek jeung empus-empusan di wiraki teh. Ari ayeuna bet kalaka aya di dieu. Hah, ieu mah yeuh. Jadi aki mah ngahalangan kana pamaksudan anu kuring si keuling anu rek latihan tapa kungkum ki. apa ni si keuling teh calon murid aki Mang Gali. Kenaon make jeung kudu latihan tapa kungkum di walungan sagarupa? Apan kabuktian latihan berang jeung peuting teh eueuh hasilna? Kabuktian teu mampu dipake ngalawanan ilmu aki mah geuning. Jadi ceuk aki mah miceunan waktu teu puguh keuling. Wah, maneh mah geus terus milu ngatur ka aing ki euy. Tapi dipikir deui ku aing aya benerna oge omongan si Kilangi teh gali euy. Memang bener anjir. Aing latihan berang peuting sakumanu diparentahkeun ku si guru, tapi hasilna kabuktian
kakuatan ilmu aing teh eueuna naonan digunakeun dipake ngalawanan si Kilangit mah Gali. Asok cek maneh kumaha ieu Gali? Lain molohok wae. Lain kalakah ngahuleng wae atuh anjir. Nya benar, benar. Benar eta caritan keling teh. Omongan si Aki benar deui. Jadi kudu kumaha tu ayeuna nya? Kuring jeung si Keling eta Ki. Nya meunggeus lebar leuk deui Mang Gali. Baik deui kumaha ari Aki? Heuh, mending keneh sare jeung Aki ge. Garah isukan jag-jag waringkas neruskeun lampah ka Banjar Bulung teh. Ayeuna Aki rek ngagubur seura ka walungan yeuh ngadon mandi yeuh duh. Ini saking ngaguridah kena icai walungan. Aduh, seger jika nama mau dipakai mandi heula. Keling jeung Mang Gali hari ini tiheula kitu sok. Guna kemampuan ilmu pangenteng badan sapinuhna. Gunakeun. Sangkan gancang tepi ka imah nasi nyai. Tangke paheula-heula jeung Aki. Saan lewis tiheula nepi ka imah. Kumaha sajujuhin tegeling eh? Anjir si Kilangit mah ngajaknya sang wae ka aing mah anjir teh. Mane mah nganggap enteng wae ka aing teh Ki. Make jeung ngajak paheula-heula sagarupa. Ah si Aki mah rupa-rupa bae aing mah ah. Tapi eta tangtangan ku aing ditarima si Aki. Asok aing satuju Kilangit. Alus kudu kitu atuh Keling. Jadi di mana engke Aki ngageberus ka warungan, Keling jeung si Mang Gali geus teu kudu miceun di waktu. Langsung gunakeun kakuatan ilmu pangenteng badan sapinuhna. Oh, cek Aki ge urang paheula-heula tapi we ka imahna nyintar. Mun Keling leuwih teula nyeta nepi kitu ku Aki Keling rek diguruan tah kitu. Sudi teuing anjeun mah nya aing boga murid Aki-Aki. Wah, ngacapur ka mana karep nya capek teh Kilangit. Asok maling ngagablus ka bolongan Kilangit loba omong, aing jadi aral yeuh. Aing geus siap rek mantong ka gogobor si Centar yeuh Ki. Ki Sanggalangit mukakeun heula bajuna. Geus teu eraeun sigana teh. Sanggeusna buligir harita langsung ngagejebur ka warungan. Bareng jeung ngagejeburna Ki Sanggalangit ka warungan, harita si Keling jeung Sugali ting jorelat laluncatan. Pada ngagunakeun ilmu pangenteng badana. Sangkan gancang tepi ka imahna nyi entar. Henteu kudu make lila tepi kanu dituju teh harita si Keling jeung Sugali geus arasup ka jero imah. Jelas urang panggeran tepi ieu mah Keling ye. Si Aki mah paling oge ayeuna teh kakarek make baju. Sanggeusna beres mandi terus dibaju, wah jadi nu panghulana tepi ka imah Centar teh urang duaan. Yakin Mang Gali mah urang anu panghulana Keling. Ya kabuktian apan ayeuna di jero imah. Si Aki mah can kasampak Keling. Tarik wae tah ngomongna si Kilangit teh geuleuh aing mah Gali euy. Nganggap wae enteng ka aing teh anjir teh. Bener cek maneh Gali si Aki pasina oge karek make baju. Heuh, apan mani di balungan teh di buligir bener teu? Ngan eta we aing mah heueuh mun aing anu meunang manehna jadi rek guguru ka aing anjir. Manya aing anu budak keneh kieu boga murid Aki-Aki geus payot geus karenyot kitu anjir. Iseng cerikeun anu gelo atuh anjir. Sok we pikir kumaneh Gali. Lain diseung seurikeun ku anu gelo Keling.
tapi jago jeng jawara bakal loba anu ngadana gelo. Naon sababna? Sabab si Keling bocah sakti boga murid anu nerah kisangga langit. Ngan keur manggali mah sungguh berharap itu teh menjadi kenyataan Keling. Sabab keur manggali mah menjadikan suatu kesempatan atawa peluang eta teh Keling. Kesempatan peluang kumaha maksud maneh teh anjir? Maneh mah nya capek teh ngalilieur wae aing gali. Kumaha maksud maneh teh? Nya maksud manggali teh kangararan kisangga langit jadi murid Keling mah. Geus henteu kudu asa-asa ku Keling. Taraskeun ka manehna. Salah ku anu jadi nu jadi murid kudu patuh ka guruna kitu. Eceskeun wae. Terus kumaha anjir? Montong dirintitkeun kitu nya capekna atuh gali. Iya, terus tegaskeun ku Keling. Sebagai bukti patuhnya murid terhadap gurunya. Mangka untari incunya si Aki daek teu daek kudu narima manggali jadi salakina untari gitu. Artinya manggali dikawinkeun jeung untari kitu Keling. Atau dengan kata lain antara manggali jeung untari teh jadi suami istri. Beunang disebutkeun hirup ngahiji ngalaki rabi. Jadi salaki jeung pamajikan. Eta anu etes mah Keling. Etes keur maneh sorangan mah anjir. Maneh mah puguh ge suka sia gali bebengetan kawas kieu boga pamajikan kawas untari. Ah maneh mah loba ngahayal wae teu nalipak maneh gali maneh mah. Munepikeun ka bener maneh kawin jeung si Cetari. Segala mah euy bajing ting gurawil, monyet ting cerewet, maung ting galaur, oge bagong ting soloyong, gunung-gunung baritu. Kiamat we eta mah anjir. Jadi mun maneh hayang kawin ka si Cetari mah sarwa jeung kunyuk hayang kawin widadari kitu sakoprok. Lain Keling mah kitu wae ka manggali teh ah lain mendorong memberikan semangat memberikan motivasi. Si gadu embung manggali meunang kabagjaan teh Keling mah ah. Seharusnya Keling itu mendukung apa yang menjadi kahayang atawa harapan yang menjentul dina jajantung manggali Keling. Dan juga manggali sudah tipoporose sampai tibuburannya pengen mengharapkan bagaimana caranya supaya manggali itu bergabung atau menjadikan suanya untari. Bukan ngadadakeun seperti ini Keling, ini sungguh terlalu eta mah Keling. Menges montong ngimpi samemeh molor anjir. Mending sidikeun ayeuna mah kumaneh. Maksud aing teh geleh kumaneh kaanggona si Kilangit kali. Sanunya maena geus aya di jero engon anjir. Teu mungkin atuh Keling ah. Nya teu mungkin, mustahil ah. Ceuk manggali ge sabot si Aki make baju beres mandi. Urang mah geus tapi ka dieu. Pokona si Aki mah menganggap enteng kepada kita berdua Keling. Dasar Aki-Aki kolot kumane. Sangeunahna we. Ah, geus ngomong si Aki-Aki peot. Padahal keuleumpang bareng ge bisa ka Bandung nganapan ku urang. Manehna mah teu bisaeun leumpang gancang. Bagi tanyakan ngerge ungap. Rek aranjuk lepas na oge. Jelas ieu mah. Alah, anu pangheulana mah urang duaan Keling. Mantong ngabangkang ka aing atuh sategali. Asok ceuk aing ge yakinkeun heula deleh kumaneh ka jorongon Kilangit anjir.
Ongkoh ngaku dunungan kain tegali maneh mah asa marah rodel gali euy tapi bedegong digugulung wae maneh mah. Hah, jeung dari kalekeun dititah ku dunungan teh koplok. Hasok buktikeun gali. Iya, siap keling. Aduh, nah ieu mah. Sugali harita terus ngetayap lempang muru kalebah enggon nu dipake ku Kisangga Langit. Barang mukakeun eta panto. Sugali jadi molohok bengong mata simeuteun ningali Kisangga Langit dina kahayaan saritibra posisina henteu robah kawasikeur samemeh indit. Anu narik perhatian ka Sugali mah baju anu dipake ku Kisangga Langit katinggali baraseuh. Sugali ngajanteng molohok bengong mata simeuteun bari ngagerentes dina jero hatena. Edan, bener-bener sakti ya aki-aki teh. Tah sukana akal. Alah, teu kaotakan ieu mah yeuh. Kisangga Langit geus aya di dieu. Malah geus saretibra. Ngan bajuna mah jelas baraseuh. Karek tibra kitu. Ah, pasien oge geus lila aya di jero enggonna teh yeuh aki-aki teh. Nyaan benar-benar hebat ilmu na Kisangga Langit. Edan ieu mah anjir. Bisa kitu eta ilmu. Aduh. Nyaan benar-benar asup akal ieu mah yeuh. Sugali ngareret kalebah si keling. Terus ngagupayan si keling sangkan datang nyampeurkeun. Si keling terus datang nyamperkeun. Sugali nunjuk ku curugna kalebah Kisangga Langit anu keur saretibra. Si keling kerung bari ngahuleng. Geus kitu terus leumpang di muruka urut tempatna dituturkeun ku Sugali. Sungguh tidak masuk akal ieu mah keling. Aneh bin ajaib. Malah teu kaharti ieu mah. Teu kaharti ku pikir teu kahontal ku akar keur manggali mah. Tadi apan katingali ku keling. Bajuna si Aki teh masih keneh dina kahayaan baraseuh. Jadi perkiraan urang teh telak meleset keling. Kisangga Langit bener-bener hebat ilmuna keling. Satingkat jeung dewa ieu mah yeuh. Ilmu anu kawas kitu mah keling. Waduh, luar biasa. Aing geus sarua asa teu percaya anjeun teh gali. Padahal urang geus ngagunakeun pangengceng badan anu sapinuhna pan. Tapi anger ti langit euy anu tepi ti heula. Bener ceuk maneh gali euy. Ilmu si Aki lain bantrak-bantrakeun anjir teh. Aing boga kayakinan bulu wajah bakal nyungkruk tah si koplok teh. Suka keur aing mah deuleuna oge gali mun si bulu wajah nepikeun ka eleh ku Kisangga Langit teh. Lain mbah bulu wajah wungkul keling. Ceuk si Aki ge lamun perlu mbah bulu wajah jeung anu ngadekengna sina maju babarengan sakalian. Tah jadi keur manggali mah kajadian eta anu hayang di Bandungan disaksian mah keling. Malah Kisangga Langit mah apan geus mere kapastian. Mun keling geus bisa ngawasa sakabeh kakuatan ilmu na Kisangga Langit, mangka geus moal aya nu bisa nandingan mapakan kana kakuatan ilmu si keling bocah sakti. Geus moal make kudu hese merenan sirawing teh. Malah bakal laksana cita-cita manggali teh keling menguasai dunia persilatan. Manggali ngarasa bagja, ngarasa sreueus, ngarasa sugema nu jadi alo jagoan tanpa tanding. Bener oge eta omongan maneh teh gali euy. Aing geus ngawasa sakabeh ilmuna ki langit mah rek saha anu bisa ngelekeun aing anjir. Geus mah kudu hese modaran sirawing heueuh.
anu matak aing geus teu sabar euy hayang geura ngabuktikeun. Ngabuktikeun naon? Ngabuktikeun sakabeh omongan si Aki euy Gali. Mun heuh bener jadi kanyataan, nyaan aslina jadi diguruan ku aing mah anjir. Benar Keling. Mendukung penuh Manggali mah terhadap Keling. Buka banget ruksa kureng patut kieu ge ari Keling geus muase dunia persilatan mah. Semua jago dan jawara akan segan dan sieuneun sama Gali Surali si jago kelecis. Mun pasaranog jeung Manggali teh setiap jago atawa jawara pada ngarengkuhkeun awakna. Kabihanana tabe ka Manggali mah. Atuh pamajikan hayang nu kumaha atuh. Anu geulis mah nampi. Janda ayu pasti mau. Ku parawan di memenan. Mun hayang dahar di huapan, mun rek init di baturan, pareng mandi di banyuran. Waktu nasare di kekepan. Hai. Geber bray. Sorga dunia we eta mah Keling. Mimpi Manggali akan menjadi kenyataan gitu. Nyaan aslina bakal betah ye nyorang kahirupan di dunia teh Keling. Maneh mah nu kitu patut wae nu dibayangkeun teh Gali. Nu dipikiran teh awewe jeung awewe we maneh mah anjir. Nyatu hees awewe. Man semet kitu we maneh mah pamikiran teh Gali. Eueuh pisan kamajuan ah. Atuh da cek Manggali ge Keling. Keling ayeuna budak keneh. Can ngarti kana urusan masalah ambewe. Dengkeun keur Manggali mah eta teh penting keur kasehatan. Dadina ieu kahirupan teh teu bisa leupas tina pangaruh tahta, harta jeung wanita, Keling. Tahta teh kedudukan, harta teh kakayaan atawa pangaboga. Ari wanita nya awewe teh. Sanajan budak non teh lubak di buku pakaya, terus kedudukan tinggi, teu dibaturan ku awewe mah tidak akan merasakan kenikmatan yang sebenarnya aslina Keling tah. Moal atuh. Lamun tanpa aya nu ngekepan. Ya istilah nama bantal nu aya ramuan. Tapi alangkah nikmatnya kalau dalam hidup ini duit loba, pangkat boga, popularitas eukeur, terus boga pamajikan gelis. Itu akan memberikan suatu apa kenikmatan yang luar biasa dan menjadikan betah sampai-sampai jangan sampai matilah di dunia ini. Kalau kita seperti itu gitulah, mengalami hal seperti itu gitu. Tapi ku aing karek kapikir ayeuna ya Gali. Ta. Kapikir naon? Mun nepikeun ka si Rawing modar ku aing, si Buwati teh jadi tegableg salakinya euy. Terus rasanti anakna si Buwati ge jadi tegableg bapa deui. Karunya oge mun dipikir ka dinya mah Gali euy. Ya, arita mah sudah resiko dalam kehidupan Keling. Sudah jadi resiko. Jadi henteu kudu karunya ku mikiran Buwati jeung Rasanti. Kadar eta Buwati bakal jadi randa. Atuh Rasanti oge butuh ku bapa. Tenang Keling. Aya Manggali. Kari tinggal aya persetujuan we ti Keling eta mah. Nya maksud Gali teh satuju mun Ibu Wati jadi randa rek dikawin ku Manggali. Kitu. Montong ka mana karep sih hanya capek teh anjir. Si Buwati montong disarwakeun jeung awewe anu sejen sakoplok. Mun maneh wani ganggu ka Buwati jeung anakna, ku aing mah geus moal asa-asa dipodaran maneh ku aing sagali. Ceuk aing ge ari si Rawing mah memang musuh aing. Anu kudu modar ku aing.
Tapi si Buwati jeung anak nama tegablak dosa anjir. Geus sababara kali apan aing ngabacot kitu ka maneh gali. Can ngarti kene wae maneh teh gali. Dibebekeun si eta sungut teh. Dijetot molotot sia. Urang ajar teuing. Tenang, tenang heula tuh keling. Ah. Keling ulah wakana seung. Apan cek manggalige andaikan aya persetujuan ti keling eta mah. Nyari keling geus cerita kitu mah manggali oge moal rek wani-wani atuh keling. Geus kudu diungkit deui ngeunaan eta mah. Anu keur jadi pamikiran manggali mah nyaeta ngeunaan posisi urang ye keling. Posisina naon maksud maneh teh gali? Cek aing ge munya capek teh anu jelas anjir tong sageuleuyeungna. Ah, maneh mah mancing wae piamekeun gali euy. Kumaha maksud maneh teh? Asok jelaskeun ka aing. Lumatak dangkeun heula, imah gali ngomong teh can beres yeuh. Nya maksud manggali teh saupamana bener Mbah Bulu aja eleh jajatenku. Si Aki nya kisangga langit. Terus untari ge pasti bebas. Nah harek terus bubar. Jalan ninggalkeun Banjar Wulung. Atau urang terus tumetep di Banjar Wulung. Hartina direbut nya dilindih tah pangaruh jeung ka kawasan Mbah Bulu aja di Banjar Wulung teh digantikeun ku urang keling. Eta anu dimaksud posisi urang rek kumaha teh? Aing can kapikiran pikeun kalebah dinya mah gali euy. Ari cek pamikiran maneh kumaha kitu? Nu matak manehna capek kitu ge, geus aya pamikiran kumaha-kumahana, bener teh? Tah. Ari cek manggali mah kieu ya keling. Mun teh mah bener Mbah Bulu aja bisa diungkulan ku si Aki. Mangka urang geus teu kudu init ninggalkeun Banjar Wulung. Urang anu kudu ngagantikeun si Mbah Bulu aja. Imah gedong tur sakitu gedena kawilang tempat anu merenah di cicingan ku urang opatan. Sawaen opatan teh nyaeta keling jeung manggali. Terus kisangga langit jeung untari. Naon sababna? Sabab apan keling teh bakal jadi muridna kisangga langit. Kangaranan tumetep di dusun Banjar Wulung, sagarupa kabutuhan sapopoe bakal kasumponan, jadi engke keling mah sing jong jon we ngayakinkeun ilmu ti ki langit kitu keling. Atuh untari, kari kumaha manehna eta mah? Nah rek keukeuh neangan sirawi atawa rek kumaha? Lebah dinya nama urang can apal da kudu panggihlah jeng untarina kitu cek manggali mah keling. Si keling ngahuleng sigalu keur mikir. Ningali si keling ngahuleng sugali terus nyarita deui. Tah ari cek manggali mah urang kitu deui untari geus henteu kudu hese capek neangan sirawing keling. Tapi kudu si Rawing anu datang nepungan ka urang. Kumaha carana supaya eta si Rawing aya datang ka Banjar Wulung? Sudah barang tentu aya carana keling. Nyaeta Buwati jeung Rasanti kudu diajakan milu cicing jeung urang keling. Saterusna kudu terus disebarkeun beja ka satiap daerah jeung lemur yen Saraswati jeung Rasanti jadi tawanan di Banjar Wulung. Jadi maksud maneh mah si Buwati jeung Rasanti dijadikeun tawanan ku urang. Eta maneh teh sadarnya capek teh gali. Cek aing ge make otak arinya capek teh. Jelas aing mah satuju atuh gali. Maknya si Buwati jeung anakna dijadikeun tawanan anjir. Sangeunahna wae sanya capek teh. Ulah salah paham keling. Ulah salah paham. Apan eta mah ukur nyebarkeun beja wungkul. Hartina
upaya keur mancing kadatangan si Rawing ka Banjarwulung. Dina kanyataan anu sabenerna mah eta Buwati jeung Rasanti teh tangtu we lain jadi tawanan. Nu jelas milu cicing jeung urang kitu keuling. Tapi apan aing teh geus janji ka Buwati bakal neangan si Rawing keur dibawa sina panggih jeung Ibu Wati oge Rasanti. Terus Ibu Wati ge can tangtu daekeun ngajedog di Banjarwulung bareng jeung urang siagali. Mikirna anu bener anjir. Mun si Buwati nolak embungeun diajakan cicing di Banjarwulung, urang moal bisa maksa gali. Sugali anu kagiliran ngahuleng. Ningali Sugali ngahuleng si Keling nyarita deui. Jadi cek aing mah montong waka dipikiran ti ayeuna anjir. Anu penting mah tepi heula ka Banjarwulung gali. Terus nyaksian ketakna kilangit. Mun geus bukti si Bulwaja eleh ku si Aki, kakarek urang mikirkeun naon anu tadi diomongkeun ku maneh gali. Nya ari cekeling kitu mah teu naon atuh keling. Manggali ge moal make mikiran ngeunaan masalah eta mah. Anu jelas urang kudu tereh tepi ka Banjarwulung keling. Manggali hayang geura nyaksian lumangsungna ijin jajaten antara Kisangga Langit melawan Mbah Bulwaja dan para pendekengnya. Eta anu hayang geura kabandungan mah keling. Si keling jadi terus ngabayangkeun deui kajadian dua kali patelak jeung Mbah Bulwaja, dua kali manehna dirubuhkeun ku Mbah Bulwaja. Sedengkeun Mbah Bulwaja anu keur dibayangkeun ku si Keling harita keur aya di jero kamar bareng jeung Ki Oyon ahli panaitea. Dariuk sila pahareup-hareup. Leungeun katuhu Ki Oyon nyekelan pedang kayu cendana anu masih keneh aya dina jero sarangkana. Mbah Bulwaja anu keur cumarita. Ilaing nitah si Sengkai. Dewek ku datang ka dieu cenah. Dewek jadi panasaran make kudu paduaan di jero kamar kawas kieu sarupa Yon. Sumuhun sakumaha bisa ngemkeun ku jisim abdi pangaresa. Cara pikeun mesat ieu pedang kayu cendana teh jelas kedah dirahasiakeun. Janten Iwati salira pangaresa anu bakal uninga oge tiasa mesat ieu pedang kayu cendana. Dumawi pangaresa diangkir ka dia ku jisim abdi oge. Jadi maksud ilaing mah pedang kayu cendana teh geus bisa dimesat. Terus terang jisim abdi meh taak saepeun akal pangaresa. Cara rahasia pikeun mesat ieu pedang kayu cendana memang kaitang sesah muka rahasiana pangaresa. Namun tadi tos kapendak carana ku jisim abdi. Jadi pedang kayu cendana geus bisa dipesat tina sarangkana. Ilaing hebat oge Yon. Dewek sugema ngadengena oge euy. Cikar sok buktikeun ku ilaing Oyon. Sakalian ku ilaing pecakeun cara pikeun mesat eta pedang. Janten kieu cara rahasia pikeun mesat ieu pedang teh pangaresa. Mangga ditengetkeun ku saira pangaresa. Sadacan dipesat gagang pedang ditekenkeun ka handap tilu kali. Saparantos kitu gagang pedang diugetkeun ka kenca sareng ka tuhu. Tos kitu nembe dipesat. Tah ayeuna ieu. Urang pesat ieu pedang. Ki Oyon si ahli pandai harita ngabuktikeun caritanana. Sanggeusna gagang pedang diteken tilu kali ka handap terus diugetkeun ka kenca jeung ka katuhu.
Geus kitu pedang kayu cendana teh bener we bisa dipesat. Serat. Pelangsang barang jeung dipesatna eta pedang kaambung melangsang singit. Geus kitu pedang kayu cendana diasupkeun di kuki oyon kana sarangkana. Puguh we mbah bulu wajah bungah anu lain dikieuna ningali kana eta kaayaan. Hebat. Hebat, Yon. Ilaing bener-bener hebat. Geus bisa mesat eta pedang. Dewek bener-bener sugema, Yon sugema. Jika lainnya dewek rek nyobaan euy. Paingan hese dipesat, na daya cara rahasia lagi nih. Sok dewek nyobaan, Yon. Pedang kayu cendana dibikin kuki oyon ka mbah bulu waja. Nurutan sakumaha anu geus dicontokin kuki oyon. Harita pedang kayu cendana teh bisa dipesat ku mbah bulu waja. Serak! Pelangsang! Bener, Yon. Dewek bisa masak ieu pedang euy. Kambeun aku dewek palangsang seungit anu kaluar tina ieu pedang kayu cendana teh, Yon. Tapi lila teuing kambeuna mah bet jadi terus karasa leneng kana silana euy. Nyaan bener-bener hebat ieu pedang kayu cendana teh, Yon. Sumuhun memang eta kaistimewaan pedang kayu cendana teh pagarsa. Tah eta cara rahasia teh. Memang iwati saira pangarsa anu uninga. Jalmi anu sanes mah ulah aya anu aruningangeun kana eta rahasia pangarsa. Oh dewek ngarti Yon. Ngarti. Geus kiamat dewek hayang nguji karena kemampuan ieu pedang, Yon. Dewek mereka tepas di euy. Kidunggala jeung si Ambarkuk. Kitu pasina oge parasaran hayang deuh dewek geus bisa masak ieu pedang kayu cendana. Geus kitu mah harita mbah bulu waja terus keluar ti jero eta kamar muru lika tepas. Kidunggala jeung Ambarkuk si Madamaut jeung Engkai araya keneh tepas nungguan. Tapi teu bisa kumaha margi waktosna seueup. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teu nya kapan deui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.